Jantan doa anu hartos ieu murangkalih jantan penerus estafet memperjuangkan kebenaran dan kebijaksanaan di muka bumi ini, di mana kebenaran dan kebijaksanaan pada saat ini hampir-hampir sama istilah hampir-hampir sudah tidak ada lagi. Yang benar dikatakan salah dan yang salah dikatakan benar. Benar apa tidak? Hampir-hampir sapertos kitu. Mudah-mudahan ieu cep kalipi mah jantan penerus kebenaran, kebijaksanaan di muka bumi ieu. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Suhama namina saurna teh nyanak ti eyangna, sauki kulawargana kitu. Bapak hadirin sadayana, urang doakeun ku urang samudayana tagedege nami terus jantan doa mudah-mudahan icep kalipi teh al kalipi sing jantan murangkalih anu soleh, murangkalih anu babakti kanu jantan ibu ramana, murangkalih anu taat ka Allah sareng Rasulna, disehatkeun sabada dihitana, dijembarkeun rizkina, ditebihkeun balaina, dipasihan yuswa anu panjang oge basihan sehat bibarakati imil Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbiqil amin. Jazakallahu khairan katsira. Mudah-mudahan doa urang samudayana ku Allah Subhanahu wa taala dikuping oge dikabulkeun. Amin. Ibu ramana anu dipaparinan amanah ku Allah mengemban ieu putra, mudah-mudahan sing leres-leres ngajuruskeun nyandak membimbing membina putrana sadayana, putra putri anu soleh sadayana, kaprayogianana, rizkina, perusahaanana mudah-mudahan oge dilancarkeun. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tersana ajengan aang diaturanan polih dia. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dambaan sadayana orang tua, terutama nu ngagaduhan putra oge nu teu gaduh putra, tangtos putra urang samudayana hoyong janten murangkalih anu soleh sareng solehah leres kitu ibu. Kunaon maragina wami urang gaduh putra putri anu soleh lain ngan saukur sebagai buah jantung belahan jiwa, menyejukkan pandangan mata, tapi putra putri anu soleh teh mangrupakeun aset. Modal anu utama kalau ngajadikeun wasilah urang mendapatkan ridho Allah Subhanahu wa taala, ganjaran anu henteu putus-putusna. Sekalipun urang tos teu tiasa beraktivitas di muka bumi ieu, urang tos teu tiasa ngalaksanakeun salat, urang tos teu tiasa deui ngaraoskeun ngaos, berzikir, berpuasa, bersedekah. Tetapi ketika urang gaduh putra anu soleh, urang geus aya dina pakuburan ngalir ngamalir amal-amal budak urang ka urang sadayana, di mana diwartoskeun dina hadis mal mayyit fil qabri illa kal gharib fil mugawas yantadiru da'wata min ahlihi. Pati-pati mayit aya dina jero pakuburan eta teh lir ibaratkeun jalmi nu keur kakarelekan dina lautan, yantadiru da'wata min ahlihi, menanti menunggu kedatangan doa
doa-doa anu dipanjatkeun ku urang, bacaan-bacaan nu dibacakeun ku urang kanggo kulawarga urang nu parantos teu aya. Indung urang ayeuna ningalikeun ka urang, bapa urang ngawaskeun ka urang sadayana, aki nini buyut jeung sajabana, ngan urang bungkul teu ningali ka aranjeunana, aranjeunna ningali ka urang menanti kedatangan amal-amal urang. Karena mereka sudah inqoto amaluhu, sudah tidak bisa lagi berbuat apa-apa yang berbentuk amal. Dikisahkan dalam sebuah kisah, seorang yang mempunyai teman yang dekat. Temannya teh ngantunkeun beberapa bulan kemudian. Ada rasa rindu kepada teman dekat, ingin berjumpa walaupun berziarah kuburnya. Di malam hari eta ulama teh bermimpi tepang sareng rerencanganana anu parantos ngantunkeun teh. Dalam keadaan muka dan murka durja. Assalamualaikum. Yang telah meninggal. Heran kenapa teman terdekat anu tadi teh inum sakuajek paribasana buat henteu ngajawab salam. Ketika dicana, kenapa engkau tidak menjawab salam? Bahkan aku berkali-kali menjawab salam. Kumaha cek rerencanganana, menjawab salam adalah ibadah. Naon cenah Bu? Ibadah. Awas jangan menganggap sepele ketika kita menjawab salam dan mengucapkan salam. Itu adalah kategori ibadah. Sedangkan kaula geus teu bisa deui ngalaksanakeun ibadah. Tuh nya sakalian ngaja salam wae anu cek urang mah jiga teu piranya bacaanana, tapi ternyata mendapat nilai pahala yang besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tapi sayang 1000 sayang, jawab salamna ngajawab salamna henteu tiasa, sabab geus teu tiasa beramal. Ketika urang gaduh putra anu soleh mah ibu sadayana ngalir terus eta kasihan teh ka urang sadayana, sekalipun urang parantos teu aya di alam dunia. Hoyong urang kitu sadayana ge hoyong. Mudah-mudahan pala putra putih urang samudayana kategorikeun orang-orang putra putih anu saroleh sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah masihan gambaran posisi anak kanu janten orang tuana dina Al-Qur'an. Paling henteu aya 4 bentuk. Ke budak urang kira-kirana kana posisi anu mana? Yang pertama, anak adalah sebagai qurrata a'yun, belahan jiwa, si buah jantung, nyenangkeun kana hate, indah dipandangna, ngabungahkeun kanu jadi kolotna. Itulah posisi pertama nu disebut murangkali anu qurrata a'yun. Seperti doa yang dipanjatkan oleh Ibrahim alaihissalam ketika beliau menawarkan kepada sang anak tercintanya, karena ada perintah dari Allah Subhanahu wa taala untuk menyembelih anaknya. Ya bunayya, ini arafil manam adbahu pangdur madza taro. Wahai anakku, tadi malam aku mendapatkan perintah dari Allah supaya kamu disembelih. Pangdur madza taro. Bagaimana menurut pendapatmu wahai anakku? Kira-kira mun budak urang dibejakeun ka anak urang teh, jang bapa teh aya parentah ti Allah supaya mencit ujang. Jigana kumaha budak urang teh? Jigana mah meureun jawabna teh tu bapa we heula cenah meureun ku abdi.
Bagaimana anak yang qurratu ayun ketika ditawarkan oleh seorang ayah untuk disembelih, lain sholat deui, lain ngaji deui ieu mah. Ya abatib al-matu maru satajiduni insyaallahu minas sabirin. Apa tekenging aya rasa ragu, teu aya rasa rempan, naon-naon nu dilaksanakeun, naon-naon nu diperintahkeun ku Allah mangga laksanakeun. Apa bakal menak ka abdi jantan murang kali anu sabar ngandung hartos. Ismail anaknya Ibrahim pasrah sumerah mangga sejak ngalaksanakeun perintah Allah sekalipun kudu hilang daripada nyawana. Itulah anak yang qurrata ayun. Moal nepikeun ka kitu mah budak urang mah da moal perintah sapertos kitu. Sabab Al-Qur'an sudah sempurna. Al-yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati. Pada hari ini telah kusempurnakan agamamu. Sudah tidak berkurang lagi, tidak patut ditambah-tambah lagi, dan tidak patut dikurangi lagi. Syariat telah berjalan di muka bumi ieu. Henteu nepikeun ka sapertos kitu syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngan ieu mah keur nyontokeun yen budak anu soleh teh, yen budak anu posisi pertama menempati qurratu ayun adalah pertama anak yang soleh. Anu kaduana putrana berbakti kanu jantan orang tuana. Anu katiluna ta'atan lillahi wa rasulihi, taat kepada Allah dan taat kepada Rasul. Dan yang keempat, anak yang menempati posisi qurratu ayun adalah anak yang senantiasa memberi manfaat kepada manusia yang lain. Kira-kira budak urang anu ayeuna dipimilih ku urang geus aya kriteria eta teh acan nya. Kalaulah memang belum ada, bagaimana tekniknya nanti kita akan bedah ya. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di mukadimah tadi ku abdi disampaikan. Bapak Ibu hadirin sadayana, hapunten nyariosna rada nganggo bahasa letter B teh sawiosnya. Kaharosnya biar akrab ya. Tos sakali deui Ibu hadirin sadayana, ieu rupina teh murang kali anu diidam-idamkan ku sadayana orang tua nyaeta qurratu ayun. Hiji soleh atanapi solehah, dua taat kepada Allah dan Rasulnya, yang ketiga senantiasa memberi manfaat kepada sesama manusia. Salianti soleh, rajin ibadahna, rajin mengamalkan sunah-sunahnya, teu ngocewakeun kakolotna, bakti kanu jadi indung bapana, mere manfaat ka batur. Batur teh batur Tuhan ku eta jalma teh senantiasa memberi manfaat. Itulah manusia yang terbaik. Khairun nas anfa'uhum linnas. Manusia terbaik adalah manusia yang senantiasa memberi manfaat kepada orang lain. Hiji tah. Anu kadua, posisi putra urang teh saur Al-Qur'an sebagai perhiasan. Perhiasan itu adalah sesuatu yang indah dipandang. Laras kita. Al-malu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu sholihatu khairu sawabau wa khairun amala. Dina surat Al-Kahf. Al-malu wal banun ari harta jeung anak teh zuyina apa? Al-malu wal banuna zinatul hayati dunya. Itu adalah perhiasan di alam dunia, perhiasan anu aya di muka bumi. Jadi putra teh diposisikeun ku Allah menjadi perhiasan, seperti perhiasannya seorang istri atau perhiasannya seorang suami.
atau perhiasan-perhiasan yang lain, bumi kah, mobil kah, kendaraan, sawah, gedung, peternakan dan lain sebagainya yang Allah tumbuhkan dan hiasi di dalam hati kita masing-masing. Dina hati urang teh aya resep kana zin tadi, kana perhiasan teh. Zuyina linnasi hubbus sahawati minan nisa. Ku Allah dihiasi dina hati urang sadayana resep ka lawan jenis. Istri resep ka pamegat, pamegat resep ka istri. Laras kitu ibu? Larasnya pami ibu-ibu ayeuna teh resep ka pamegat mah gaduh putra meureunannya. Kata Nabi sawangsulna pami pamegat teh resep ka istri moal baranaan rayap model ayeuna. Ini adalah ku Allah dihiasi dina naon? Dina manah-manah urang sadayana. Wal banin, Allah menghiasi dina manah urang kecintaan kepada anak. Cinta ka putra bu, resep ka budak. Saha nu teh resep ka budak? Komo budakna kararasep, garelis, di sakolana pinter, berprestasi, indah kan katinggalinanya. Laras gitu. Saudara. Itu adalah perhiasan wal banin. Wal qanatiril muqantarati minadz zahabi wal fiddah. Harta kekayaan yang melimpah, emas yang menumpuk, perak yang banyak. Hoyong gaduh emas ibu? Hoyong gaduh perak anu seueur? Hoyong keun teu naon da ku Allah ge teh diwaganya. Sabab itu adalah perhiasan. Wal khailil musawwamah, dan Allah tumbuhkan rasa cinta di dalam hati kita adalah kepada kendaraan yang mewah. Hoyong motor anu sae, hoyong mobil anu sae nya, abi ge mun mah duit teh hoyong meuli mobil ngan teu boga. Bareng kitu nya. Tumbuh di dalam hati kita masing-masing kecintaan kepada kendaraan yang bagus. Wal harsi, dan tumbuh kecintaan kepada kita di dalam hati kita resep boga sawah anu ngemplang, boga kebon anu lendo, dipelakan jagong, di bulan sekali panen jadi duit laras gitu kan. Sadaya lagi hoyo. Wal an'am, dan kecintaan kepada peternakan. Mun boga mah duitna hayang boga peternakan ayam, peternakan sapi, peternakan kuda, peternakan bebek dan lain sebagainya. Karena itu merupakan perhiasan. Nah, posisi budak oge teu aya bedana sebagai perhiasan sapertos kitu. Maka terkadang kumargi perhiasan itu adalah indah. Banyak orang yang dengan keindahannya terlupa akan perintah Allah, terlena dengan sujud dan ruku kepada Allah. Loba anu katungkul ke perhiasan tadi sehingga poho ke Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ku Allah ditegur, ya ayyuhalladzina amanu la tulhikum amwalakum wa auladukum an dzikrillah. He jami-jami nu ariman, pepeje kade aranjeun ulah rek katungkul nungkulkeun harta anjeun, budak-budak anjeun kana resep ang dzikrillah, tina poho mengingat ka Gusti Allah. Mangga perhiasan-perhiasan tadi dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, tapi jangan sampai melupakan Allah Subhanahu wa taala. Karena ukuran status sosial manusia itu sanes diukur kuloba jeung saeutikna harta banda, sanes cek Allah. Wa ammal insanu idza mabtalahu faqadara alaihi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Aya sebagian jamaah anu menyangka ketika Allah memberikan harta yang banyak, nikmat anu melimpah, pangkatna naik terus, karirna, kedudukan dan posisi di perusahaan atau di pemerintahan makin tinggi, otomatis status sosialnya jadi luhur, hartana jadi loba, maka apa dia katakan? Allah akraman, Allah ngamulyakeun.
Tetapi wa amma idza batalahu faqadaru alaihi rizqahu, ketika manusia diuji oleh Allah dengan kekurangan harta, dahar hese, duit teboga, imah butut, pagawean teboga, kekerehe teboga sagala. Apa dia katakan? Allah teh ngahinakeun. Maka Allah bantah, kalla bal tukrimuna yatim. Lain eta cek Allah nu jadikeun ukuran tinggi dan derajatna manusia di sisi Allah. Itu mah harta jeung bana mah, kamiskinan mah sebatas ibtala. Artinya naon? Ujian. Harus kita. Yos ngaleut heula. Bismillahirrahmanirrahim. Dibere harta ujian, teu dibere harta oge ujian. Ya, jangan mengira orang dipasihan harta sanes ujian ti Allah. Dibere budak ujian, dibere pangkat ujian, dibere mobil ujian, dibere sawah ujian. Itu adalah semuanya ibtala dari Allah, ujian dari Allah Subhanahu wa taala. Ai ujian mah dua kemungkinan, nya. Lamun teu lolos, lulus berarti ya. Lamun lulus menang jeung bunga, lamun teu lulus ya wasahna bersedih. Itu mah resikona sapotos. Itulah yang namanya ujian. Tah putra teh posisi anu kaduana sebagai perhiasan di Allah Subhanahu wa taala. Anu katilu, nu katilu budak teh sebagai fitnah. Nah, tadi teh ujiannya. Allah ngadawuh dina Al-Qur'an, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Wallahu indahu ajrun 'adzim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Sesungguhnya hartamu dan anakmu adalah sebagai fitnah, sebagai ujian. Tadi teh ujianmu ya. Lamun urang dipasihan ujian ti Allah, terus eda budak teh kurang dijaga da amanat ti Allah, teras orang lulus dina ngajalankeun daripada eta ujian, maka urang bakal mendapatkan suka bunga. Tapi ketika urang dipasihan amanah ti Allah, eta budak teh diluli-luli kurang, tidak diperhatikan kebutuhannya, baik kebutuhan mental dan kebutuhan naonna fisikna nya. Kebutuhan fisik teh meureunnan tuangna, leueutna, bajuna dan lain sebagainya yang diperlukan dalam kehidupan sehari-hari. Ataupun mungkin tidak terpenuhi kebutuhan batinnya, ilmuna, naonanya, sagalana ibadahna jeung sajabina tidak diperhatikan. Awas, itu adalah merupakan tanda-tanda kita akan mendapatkan teguran dari Allah Subhanahu wa taala atas anak kita. Aya pepatah nyarioskeun, seperti ayam beranak itik. Hayam teh ngenog, terus ngenog ngan ku urang enogna diganti ku anog entok atawa ku enog meri. Ari hayam teh apaleun, sugan teh eta teh enog urang, beureunan kitu kira-kira. Dirami, berupaya, berusaha gitu, selama hampir 7 naonnya 7 minggu gitu, 3 minggu, 21 hari kurang lebih. 21 hari eta hayam mengerami anakna, tapi ternyata ketika sudah menetas geus megar kabeh, beda jalan hirupna. Indungna di darat kot, tapi anakna neangan balong, ngadon arulin di balong resep. Nah, itu adalah sebagai fitnah. Teu sajalan pemikiran kolot jeung anak teh, terutama bidang agama. Inilah yang mesti kita hati-hati. Ya. Bisi jadi budak urang teh ngadon jadi fitnah. Posisi yang keempat adalah posisi yang sangat menakutkan, yaitu adalah anak teh bisa jadi sebagai naon cenah Bu? Sebagai musuhnya.
Inna min ajwajikum wa auladukum aduwwul lakum. Sesungguhnya sebagian teh sadayana tapi cek Allah genya min teh min ba'di. Aya sebagian istri jeung anak teh anu jadi musuh. Ku urang dibere daharna, dipenuhi kabutuhanana, kaperyogianana, tau talah menang jadi musuh. Ku Ibnu Katsir rahmatullah alaih dijelaskeun anu dimaksud jadi musuh teh cenah Bu. Nalika engke di akhirat bakal silih dakwa eta anak jeung pamajikan teh kanu jadi salakina. Ya. Ketika seorang suami menjadi ahli surga tetapi istrina jadi ahli neraka, maka mendakwah ke Allah, ya Allah, eta jalma teh ulah waka diasupkeun ka surga. Ieu abdi teh baheula mah pamajikanana, tapi baheula teu pernah nitah ka abdi nitah salat, teu pernah ka abdi nitah make tudung, teu pernah ka abdi nitah bertalim. Abdi teu ridho nuntut balas ka Gusti Anu Maha Adil, minta keadilan hari ini. Can ditunaikan keadilan ti Allah, wayahna sanajan eta suami geus distatuskeun jadi ahli surga, teu waka disurgakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Matak dina pengadilan akhirat cenah Bu, ayat 3 nya. Yang pertama adalah dosa yang tidak diampuni oleh Allah sama sekali. Anu kadua aya dosa anu diampuni, nu katilu mah aya dosa anu ditangguhkan. Naon maksudna? Hiji dosa anu teu dihampura ku Allah teh nyata dosa syirik. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dalik. Sesungguhnya Allah tidak akan mengampuni dosa syirik dan Allah akan mengampuni dosa-dosa selain syirik. Eta dosa syirik teh kabawa maut. Ya. Sehingga teu diampuni ku Allah, naudzubillahi min dalik. Maka mudah-mudahan kamari urang geus nisfu Saban ya Bu. Sadaya amal-amal urang diangkat ku Allah Subhanahu wa taala ka langit. Catatan-catatan urang anu saena mudah-mudahan ku Allah ditampi. Catatan-catatan amal nama mudah-mudahan ditutupan ku Allah Subhanahu wa taala. Ketika catatan-catatan amal yang baik ku Allah disimpan dina illiyin. Innal abrara lafi 'illiyin. Ya, catatan-catatan urang anu sae teh disimpan teh di illiyin. Wa ma adraka ma illiyun. Apakah illiyun itu? Kitabul marqum, yaitu catatan-catatan amal yang tersusun. Ku malaikat disusunkeun. Dimimiti urang satahun 15 tahun sabuku, tambah di setahun sabuku, terus tersusun-susun. Akhirnya engke setiap manusia Allah bakal dirapihkeun, bakal disusunkeun buku catatan amal urang sadayana teh, sadayana aya 88 lembar cenah ibu sadayana. Setiap lembarna teh jarakna antara bumi dan langit. Masya Allah. Aya kertas tidak kaguran teh ngadamual tanda tangan, walah panjangnya. Oke mah pencatatan urang di langit ka bumi. Wa innal fujara lafi sijin, dan catatan orang-orang yang berbuat jahat, keburukan, maka ku Allah disimpan dina sijin. Sijin adalah sebuah neraka yang ada di bawah bumi yang ketujuh. Terus yang kedua ibu hadirin sadayana, ketika seseorang masuk ke dalam surga, ada yang protes kepada Allah. Tadi teh nuka duanya, nuka dua aya dosa anu dihampura ku Allah, yaitu dosa anu hubunganana sareng Allah Subhanahu wa taala. Ya, asal urang tobat, tobatna taubatan nasuha, ada kesungguhan, insyaallah. Sekalipun dosa kita sepenuh langit dan sepenuh bumi datang menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kesungguhan tobat, pasti dan pasti ku Allah bakal dihampura dosa. Bahkan Allah itu lebih senang mendengar kata-kata orang yang berdosa ketika melantunkan kata-kata istighfar kepada Allah. Dan yang ketiga adalah dosa yang ditangguh.
Nah anu ditangguh teh diantosan heula kana ridona papada jalmi. Ya Bu. Ka Allah mah dosana urang teh tinggal istighfar, tapi lamun urang jeung papada jalma mah kudu menta ridho banda. Baheula urang pernah ngomongkeun kasih eta, bareta urang pernah mitnah kasih eta, bareta urang pernah ngagogoring kasih eta, urang pernah nyarekan kasih eta, penta ridona ti ayeuna. Lamun teu dipenta ti ayeuna ridona engke di hadapan Allah bakal ditanda, bakal ditangguh dosa urang. Lamun si eta ngaredokeun ka urang, urang ge Allah ge bakal ridho ka urang. Aduh, kumaha atuh cenanya zaman geus maraot. Geus teu aya di alam dunya. Kumaha carana urang minta hampurana? Leres kitu. Kumaha Ibu? Tamatak aya sebagian ulama nyarioskeun kanggo mengantisipasi nya urang minta dihampura jeung saudara-saudara urang nu geus teu aya, mungkin urang nyarekan, mungkin urang ngomongkeun, mungkin urang gibah dan sebagainya, atau mungkin bendana kurang pernah didahar dipake jang sajabana, sok wae minta hampurana ka Allah setiap selesai salat fardu. Ya. Allah astagfirullahaladzim li wali walidayya wali ashabir hukukil wajibati alayya wali masyaihina wal ikhwanina wal ihwatina wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal itu adalah permohonan maaf Pak urang teh. Ulah disapelekeun kali-kali oh eta mah ti ditu lagi apa istighfar gitu. Lain eta masalahna, urang nyuhunkeun islahna. Nah, urang minta hampura ka diri urang, minta hampura ka kolot urang, minta hampura jang guru-guru, jang dulur-dulur, ya, jeung jami-jami anu dibawa kekuasaan urang termasuk mukminin mukminat. Hadirin rahimakumullah, ada seorang akan dimasukkan ke dalam surga. Tapi protes ke Allah, ya Allah, ulah ka diasupkeun eta jalma ka surga. Sabab eta teh baheula mah bapa abdi teu pernah bapa abdi baheula nitah salat, nitah ngaji, nitah beramal, nya. Ngan terus we kabutuhanana dibere mah bener abdi dibere. Sakola disakolahkeun, hayang baju dibere bajuna, hayang motor bahkan dibeli keun motorna. Tapi teu pernah nitah ka abdi berbuat kebaikan, salat dan sebagainya. Minta tulus Pak, nebikeun ka abdi ayeuna jadi jama tukang doraka, asup ka neraka. Akhirna eta si bapa nu tadi rek asup ka surgana jadi teu tulus. Inilah yang menjadi adu anak sebagai musuh. Inna min azwajikum wa auladukum aduwwul lakum. Sebagian wanita dan sebagian anak ada yang menjadi musuh. Naudzubillahi min dzalik. Terus urang simpulkeun heula Ibu sadaya. Selang haleut deui dua. Mun geus saep susuna mah geus ngajina. Tambahan deui. Moal teh mah loba teuing. Enten acara ieu teh ayeuna dinya 3 tempat ieu teh nya, tapi keuna mudah-mudahan sadayana kapapa. Bapak Ibu hadirin rahimakumullah, tina paparan anu tadi dipaparkeun kinten-kintenna urang hayang gaduh putra teh nomor 1, nomor 2, nomor 3, nomor 4. Duka ada poho deui tadi ginu ka 1 ka 3. Tak kitu memang ngaji barho teh kieu nya. Ai ngaji Bandung Guping teh barho pokona. Jadi nu kahiji budak teh sebagai qurrata ayun, penyejuk mata, indah dipandang hatinya. Budak anu soleh, anu taat ka Allah, anu taat ka Rasul, naon berbuat baik kepada ibu bapaknya dan memberikan manfaat kepada kedua orang tua eta nu kahiji. Anu kadua mah sebagai hanya perhiasan saja, gitu nya. Perhiasan seperti perhiasan anak nusanesna, harta kekayaan, istri, harta benda jeung nusanesna. Ketika orang menghadapi perhiasan,
terkadang aya jami anu ditegur ku Allah kade anjeun ulah katungkul teuing ku resepna kana perhiasan tadi. Anu katilu sebagai fitnah atanapi ujian mah dua kemungkinan, mun lulus maka bagja, mun teu lulus cilaka. Nu kaopat mah jadi musuh budak teh. Jadi hoyongna kahiji nomor sabaraha Bu? Nu kahijinya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana supaya kita punya anak itu adalah menempati posisi yang pertama sebagaimana yang diinginkan dan dicita-citakan oleh kita semua yang punya anak. Yang pertama carana teh al-qalbu mamluun bil iman. Eusian hatena sing pinuh ku kaimanan. Anu kaduana mamluun aqlu bil ilmi, pinuhan akalna otakna ku ilmu. Nu katilu mamluun jasaduhu bil amal, pinuhan jasadna ku amal. Nah, jadi tilu poinna teh indikatorna teh. Lamun ceuk bahasa batur mah dina dunia pendidikan punten bagurunya aya nu namina kognitif, aya nu namina afektif, aya nu namina psikomotor. Tah eta bedana teh jeung urang nya. Nu tilu eta teh konsepna ari kognitif mah knowledge, pengetahuan, kudu pinter weh hungkul gitu. Anu kaduana nyaeta afektif, gaduh skill, gaduh keahlian kitunya. Gaduh keahlian, boga kapisa. Tuh Kang Rudi keahlianana nyuntik merenya. Urang mah mal bisa nyuntik, kecuali malam Jumat meureun ka hicinya nyuntik. Lain deui eta mah masalah. Itu keahlian namina. Jadi dokter, jadi perawat, jadi bengkel, jadi tukang dan sebagainya, itu ahli namanya, skill. Anu katiluna psikomotor hartosna melarapkeun keahlian eta. Inilah yang tidak ada di dunia mereka nya. Maka di sekolah-sekolah tempat pendidikan sekuler dikembangkan 3 kategori tadi, maka jangan heran mereka menjadi orang yang hebat-hebat dalam segi keilmuan. Mata kunaon orang-orang barat sekitu loba ilmu nanti disebut ulama. Ya, padahal ulama teh zaman loba ilmu kan. Naon teh ayana kulantaran innama yakhsha min ibadihil ulama. Orang yang banyak ilmu dan rasa takut kepada Allah baru dikatakan ulama. Mereka punya ilmu, banyak wawasan, banyak pengetahuan, tapi tidak tertanam dalam hatinya keimanan, tidak rasa takut kepada Allah, hanya sebatas ilmuwan saja. Tetapi orang-orang hebat zaman dulu sekelas Imam Syafi'i, Imam Maliki, Ahmad bin Hambal, mereka tidak mendapatkan gelar profesor, doktor, tapi keilmuannya diakui oleh seluruh dunia. Ya, ilmunya banyak. Orang-orang penggali ilmu matematika, ahli kimia, ahli fisika di zaman Khulafaur Rasyidin, ya, itu disebutkan profesor, bahkan mereka hebat-hebat. Tapi para ilmuwan barat itu disebutkan ulama, tapi ilmuwan saja. Sabab dina hatena teu aya iman. Tah urang mah sebagai orang yang beriman itu adalah nomor 1, asupan hatena dengan keimanan. Engke nu kadua sok budak-budak urang teh sing boga wawasan, sing loba ilmuna nya, terus cita-citana sing luhur, ilmu naonna digali, dikaji. Memang urang ayeuna dipisah-pisah dengan sekuler ieu. Aya ilmu agama, aya ilmu teu aya baheula mah. Ya, ilmu mah kabeh ti Allah. Itu. Kaji semua ilmu pengetahuan. Kenu katiluna neme gaduh naon? Skill, gaduh keahlian. Insya Allah dengan iman yang kuat, ya, pengetahuan anu tinggi, punya keahlian, moal susah hirup.
Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ngagambarkeun dina surat Luqman mengenai poin-poin anu kudu dicapai ku urang supaya mencapai murangkali anu tadi teh ya. Wa idza qala Luqmanu li banihi wa huwa ya'iduhu ya bunayya la tusyrik billah inna syirka la dzulmun adzim. Berkatalah Luqman ketika memberikan nasihat kepada anaknya, la tusyrik billah, hei anaking anjeun ulah rek syirik ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi pelajaran pertama anu kedah ditanamkeun ka putra-putri urang sadayana teh nyaeta mengenal kepada Allah. Sing wawuheun jeung Allah nya ulah ngaduakeun ka Allah, la tusyrik billah. Siapa yang berperan di dunia anak ieu teh anu bakal ngabentuk putra-putri urang sadayana teh nyaeta lingkungan. Bapak Ibu sadayana nya lingkungan yang terdekat di antara kita adalah keluarga. Keluarga yang terdekat adalah ibunya. Jadi ibu itu berperan ya. Kamu menanamkan keyakinan ke dalam hati anak-anak kita ya. Mata kunaon ku agama lamun urang rek neangan pamajikan teh kudu difilter nya, kudu selektif. Tunkahul mar'atu li arba'ah, kawin awewe ku anjeun 4 perkara, li jamaliha karena kecantikannya, wali maliha karena hartanya, wali nasabiha karena turunannya, wali diniha dan karena agamana. Mun aya opat-opatanana, lamun teu aya cokot nomor 4 nu kuat agamana, taribat yadaka anjeun bakal cuci tangan. Naon sababna? Sabab eta istri teh akan berperan membentuk karakter seorang anak. Sifat-sifat anak, akhlak-akhlak anak teh bakal terbentuk teh punten ku ibu-ibu jeung bapak-bapaknya gitu. Sabab lingkungan di rumah urang. Mantap Bapak Ibu hadirin sadayana nya, pembentukan akhlak teh nu disebut minal mahdi ilalah di teh tah ti masa-masa anak itu. Di masa-masa anak 0 tahun, 7 tahun, 11 tahun sampai 15 tahun. Oke, wawasan keilmuan dan lain sebagainya eta mah meureun kemampuan urang ge terbatas, maka itu mah dilimpahkan kepada orang lain, mungkin ke sekolah, mungkin ke pesantren dan lain sebagainya. Tetap yang paling dominan adalah di rumah tangga. Laras gitu. Nah, jadi lamun urang hayang urang putra na soleh, kudu soleh lah urang. Punya cuma bapana teu soleh, ujug-ujug putra yang soleh di mana mimitina, teu kaci gitu matanya. Itulah yang pertama. Wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummu wahnan ala wahni wa fisaluhu fi amain aniskur li walidayka ilayal masir. Allah memberikan kesan kepada manusia seluruhnya termasuk kepada kita. Berbuat baiklah kepada ibu bapamu, apalagi ibumu yang telah mengandungmu selama 9 bulannya. 2 tahun dipisah gitu kan. Hamalathu ummu wahnan ala wahnin, ngandung ka anjeun teh dina kaayaan keluh kesah, komo dina nalika babaran mah hidup antara mati. Ya. Cek nu ngajuru makan kitu, keun wae cenah asal si bajabang bayi wae salamat keur itu kan. Maka ku parantos pasrah-pasrahna ka Allah ketika melahirkan. Ya. Perjuangan yang luar biasa. Cek Allah, hamalathu ummu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. 2 tahun lilana disedot pinareupna. Maka wawasan yang sabion, maka berbuat baiklah kedua ibu rama. Jadi tahapan anu kadua kumaha supados putra-putri urang sadayana teh ngadama kasayan ka ibu ramana nya. Nah, memang itu peryogi pangintan pendidikan Bapak Ibu sadayana nya anu teliti gitu kan. Sebab apa-apa yang dibuat ku ibu ramana kantenan murangkali masa-masa alit mah dianggapna teh baik wae ku budak mah. Masal salajan urang teh nyadar
Yen eta teh pagawean anu kurang dipegawe teh salah, maka budak mah beranggapan itu adalah baik. Ya. Tetap ibu bapak lamun teh mah urang aya kararapat, aya kabingung, aya kasusah, tong nemongkeun kasusah kabingung teh hareupeun budak. Komo pasea hareupeun budaknya. Itu adalah memberikan contoh. Ketika ibu membentak, nyarekan, ngomong kasar kalau jadi putra, itu adalah menanamkannya sifat-sifat jelek ke putra-putri urang sadaya. Nukatiluna wasiat Allah Subhanahu wa taala untuk mendidik seorang anak adalah ya bunayya innaha misqala habati min khardalin fatakun fi sahratin aw fis samawati aw fil ardi yati bihallah wallahu latifun khabir. Menanamkan rasa pengawasan bahwa seluruh pekerjaan pasti ku Allah bakal dibalas. Tanamkan ka putra-putra urang jeung ka urang, apapun amalan yang kita perbuat, sekalipun dina jero naon batu di langit di bumi, ku Allah pasti bakal kacatet. Maka dengan punya keyakinan seperti tadi, budak teh bakal punya pengawasannya di alit mula gitu Bu. Sapertos mana contohnya, mungkin ibu nyimpen artos di mejanya gitu. Cik oke, kamu ngetes na ieu nya. Nah, anak urang teh jujur atau napi henteu. Ketika artos urang aya keneh sababaraha hari teu dicana ku budak urang, berarti ibu tos berhasil menanamkan rasa pengawasan di dalam hati anak. Takut sisir-sirnya. Jadi tumbuhkan yang setiap pekerjaan anu urang dikerjakan teh pasti ku Allah bakal dibalas. Berbuat baik akan diberikan balasan yang baik. Berbuat jahat akan Allah balas dengan perbuatan yang jelek juga. Saja menanam bonteng maka bakal jadi bonteng. Saja menolak cabai bakal jadi cabai. Itu katanya. Fa'amman sakulat mawazinu apa? Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin sarran yarah. Barang siapa yang berbuat kebaikan walaupun hanya sebesar biji zarah, tetap Allah akan catat dan ada selama-lamanya. Pun demikian ketika kita berbuat berbuat salah walaupun hanya sebesar biji zarah, tetap di hadapan Allah mah bakal terus ada. Matak dawan Allah dina hadis kudsina, hei anak Adam, annal mauta yukshaku israrakum. Ingatlah, sesungguhnya kematian itu adalah yang akan membuka tabir-tabir rahasiamu selama hidup di dunia. Ayeuna urang teh acan katingali Bapak Ibu sadayana caralik di dieu mupingkeun pangaosan naon buruhna. Beres kitu. Urang sedekah can katingali naon buruhna. Urang salat berjamaah can katingali buruhna. Tetapi ketika kematian, tabir-tabir yang selama ini ditutupi oleh Allah akan terbuka dengan jelas. Innal mauta taksifu sararakum. Sesungguhnya kematian itu adalah akan membuka tabir-tabir rahasia yang selama ini urang henteu terang. Wa anal kiamatu tuhbaru ahbarakum. Dan sesungguhnya kiamat itu adalah akan memberitakan seluruh perbuatan-perbuatan kita yang sedang kita perbuat sekarang ini. Wa anal kitaba yahdikum ilaikum. Dan sesungguhnya catatan-catatan amal yang kita perbuat anu kamari disetorkeun teh bakal membentang di hadapan kita. Oh, bareta urang anu, bareta urang kitu, bareta urang terus sadayana aya dina eta catatan. Ya. Nah, tanamkanlah di dalam hati kita, termasuk di dalam anak-anak kita. Matak saur Allah, kade anjeun ulah rek nyapirakeun kana dosa gede, dosa leutik. Tong ditinggali dosa teh gede jeung leutikna, tapi urang tingali saha kasaha urang berbuat dosa. Ketika orang mendapatkan rizki, jangan dilihat banyak dan sedikitnya rizki. Orang mah dibere sakieu, abi mah komo teu bagian teu kabagian BLT. Aya teu kabagian di dieu. Usulkeun ka punu anyar ke.
Eta tegas dijariskan ku Allah. Jangan dilihat banyak dan segitnya rizki yang kita terima. Di mana eta rizki teh? Ti Gusti Allah. Nu kabagian bersabar, nu teu kabagian ge bersabar. Allahumma la mani'a lima ataita wala mutia lima manata. Mun eta geus jadi milik urang, masing dihalangan ku nanaona ge bakal nepi ka urang. Tapi lamun lain milik urang masing dirojokan, ditagih, moal mana nepi ka urang. Kartos, inilah keyakinan yang harus tertanam di dalam hati kita dan di anak-anak kita. Bukti lain kan, nu teu kabere protes. Bikeun Bapak RT riweuh, Bapak Punduh riweuh, kena-kena teu kabagian. Nu geus jadi milik urang mah bakal beunang ku urang. Ya, itu Allah rasa tanam di dalam hati pengawasan akan hak Allah Subhanahu wa taala. Nu katilu nya nu kudu ditanamkeun teh ya bunayya aqimis shalah nya ajarkeun budak teh salat ya kan. Bahkan Islam ngajarkeun ketika budak teh parantos umurna 7 tahun nya. Padahal balik teh 15 tahun kan. Balik manusia teh umur 15 tahun, tapi toh kenapa umur 7 tahun kudu geus dititah salat? Supaya terbiasa. 7 tahun teh berarti usia murang kali kelas SD nya. Tuh, jantan bapak ibu sadayana murang kali masa-masa TK teh bacaan salat, bacaan Quran kudu tos tiasanya. Memang cek nurutkeun teori nu tadi mah puntennya anu kognitif afektif psikomotor dia budak teh kelas TK mah ulah sina maca keun we engke geus bisa sorangan cenah kitunya. Tapi cek salama sok rek ayeuna bisa salat kumaha umur 7 tahun lamun budak encan bisa mah maca. Alhamdulillah panjang di urang mah nya aya Kang Maman di dieu, aya Pak U di ajengan Ida dipun anak deui sok ibu-ibunya ulanya itu cek orang-orang dunia pendidikan adalah masa golden age eta teh cenanya. Arti masa keemasan. Jadi budak umur 7 tahun nepikeun ka 15 tahun mah masa-masa mudah menyerap pelajaran. Beda geus kolot mah nya. Tadi ditaros ibu-ibu kan jadi poho deui. Abdi ge ayeuna sakola deui Pak. Diarece ku batur teh dari sekolah teh nunutan dan orang tuluh teh. Jadi kadang-kala puyeng gitu nya narima pelajaran teh. Komo bahasa-bahasa nu asing gitu. Tapi eta murang kali 07 tahun di 0 tahun lebih ke 7 tahun lebih ke 15 tahun oge eta teh masa-masa emas. Abdi kapungkur sok emut si Rijal teh pun alanya eta budak teh ku badeurna kitu nya. Abdi ngawos jeung barudak nu sanes nu salureurna hayah we ka ditu ka teh budak teh keur ngaji teh da beunang dicaram da mangkeun we antep kitu nya. Sekali mangsa abdi kan pusing cepeng we teh. Ayo bacakeun amma yatasalun. Hampir tamat eta budak bisa amma yatasalun. Nya, ternyata otakna sanajan ulin oge asup kana jero huluna gitu. Tah kitu Bapak Ibu memang para tutor TK, para tutor PAUD dituntut memang kedah sabarnya. Di Amerika Bu, anu ngajar TK PAUD teh profesor bahkan doktornya, terus profesor tingkatna. Sebab itu adalah masa-masa emas anu menentukan ke masa-masa depannya. Hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah di urang aya Ustaz adonya katambihan tak kanggo mempertebal kitu kan para putra-putra urang sadayana Bu. Abdi rada miris Bu, ayeuna cicing di kotanya, aduh. Hayang budak ngaji subuh teh hese, di urang mah masih kene berlaku kan nya. Itu adalah janten ibu sadayana anu maha teh memang lingkungan nya. Tak urang teh can bisa nyin lingkungan di kampung teh. Nu kakara bisa membentuk lingkungan teh hanya di pesantren. Itu. Sok raoskeun ku ibu budak balik sakola ngorek HP, rek sakola ngorek HP, rek sare ngorek HP terus we sapopoe teh ngorek HP rudet teh. Lain ngan saukur rudet mentaan pulsa nya. Tapi lamun budak di pesantren Bu, Allahu Akbar nikmat. Cik abdi naros ka bapak ibu aya kamari putra putrina nyuhunkeun hapunten ka ibu bade nisfu sabar. Nyuhunkeun hapunten teh putra-putra urang Bu. Henteu nya.
tahadus pinikmat gitunya pura anak mah nu saurang abi apunten bu urang ge pira ku teu ngampurannya gitu bu. Nikmat kadangnya lagi kapan lain minta hayang HP lain hayang lain minta hampura ka kolotna teh teu kudu meuli HP eta hampura mah tuh nya. Nikmat kan ya, itulah lingkungan anu hese. Yang membentuk karakter itu adalah lingkungan. Tanamkanlah sholat. Wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar. Nu kadua sida bermasyarakat budak teh. Nyaeta amar ma'ruf nahil munkar. Diparentah ti Allah, dakwah teh. Lain jemaah huruj wae sabarna mah. Parentah urang sadaya. Cek dina keterangan Ibnu Katsir nyaraskeun dohara pasadu fil bari wal bahri bima kasabat aidinas, terjadinya kerusakan di daratan dan di lautan adalah karena kasab ulah jalma. Disepesikeun deui, diranutkeun deui kulantaran aya jama nu teu salat cenah teh. Jadi lamun ayeuna aya di hiji lemur jama teu salat teh, maka Allah bakal nurunkeun dina setiap harina 70.000 laknat. Reka jama nu teu salatna atawa jama nu salatna tetep kabagian sararea. Kunaon cenah kabagian sararea? Al alim sakitun bil batil kasetun ahros. Jama alim, jama nu terang, urang terang ngantep kana kabatilan, maka eta teh di aya bedana seperti setan anu pego. Nah, jadi nu kaopat tanamkeun di dalam jiwana kewajiban untuk ngalaksanakeun salat. Ya bunayya la tusyrik inna aqimi shalah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Saterusna tanamkeun sifat kesabarannya. Sabar dina salat, sabar dina maksiat, sabar dina taat, sabar dina maksiat, termasuk sabar ketika mendapatkan musibah. Gitunya. Kumaha carana teh urang nanamkeun sabar ka budak-budak urang-urang lagi teh sabarnya. Keun atuh naon? Kan urang ge sok kitunya. Urang ngalongo kanu kamaotan, ece sing sabar we nya. Padahal urang teh sabar bukan kan. Keun wae silih elingan nya. Kacek dina Qur'an ge wa tawasau bil haqqi wa tawasau bi sabri silih wasiatan. Kadang kala urang diwasiatan ku batur atawa urang ngawasiatan ka batur. Panggeredegeun wae da babder waktuna nya. Nu kaopatna nu kalimana ya bunala ya la apa karituna teh wala tusairu hadqa linnas wala tamsitil adi maraha. Tanamkeun dina budak-budak urang teh nyata sifat tawadu, jangan ada kesombongannya. Eta sifat sombong teh sifat anu goreng pisan, sifat anu ngancurkeun kahirupan manusia jeung kahirupan engke di akhirat, ngancurkeun kahirupan di dunia jeung ngancurkeun kahirupan manusia di akhirat. Lamun jama sifat sombong. Jadi dina sirah jalmi teh cenah Bu aya 2 tali kekang. Nu kahiji ka luhur nyaeta ka langit paling luhur, nu hiji deui ka handap ka bumi paling bawah. Oke, lamun jalma sombong maka ditarik kekangan ka handap, maka eta jalma teh di hadapan Allah mah justru makin rendah. Man rafa'a wadu'ahu, man takabaro wadu'ahu. Saja manusia sombong di alam dunia, hakikat di hadapan Allah mah dihinakeun. Tapi man tawadhu'a rafa'allahu, saja ma anu tawadhu, maka di hadapan Allah mah eta jalma teh makin tinggi derajat. Mengakhiri tentang tawadhu dan sombong ada sebuah kisah. Ya Bu, kapungkur nalika Nabi Ibrahim alaihissalam parantos nikah ka Siti Hajar, maka Allah menyuruh untuk pergi ke negeri Mesir. Negeri Mesir Ibu sadaya. Berangkatlah Kangjeng Nabi Ibrahim sareng istrinya nyata Siti Sarah teh. Nah, di perjalanan aya kabar eta negeri anu bade ku anjeunna disumpingan teh ternyata rajana sombong banget, sombong pisan, takabur. Di antawis kesombonganana ngadamel aturan lamun aya awewe anu geulis kudu dicokot ku tentara dibikeun ka raja.
Jigana ibu-ibu bakal beunang kabeh urang cisema ieu kerajanya. Intelna seukeut irungna, setiap lorong, setiap jalan geus disiapkeun. Aya wartos ka Kangjeng Nabi Ibrahim tadi teh. Maka anjeunna enggal-enggal ngadamal peti cenah bunya, ngadamal peti. Kanggo saha maksudna? Kanggo istrinya nyata Siti Sarah. Siti Sarah teh di antawis istri teh harita istri anu paling cantik. Bahkan Kangjeng Nabi Ibrahim cemburu gitu ya ku kacantikanna eta Siti Sarah. Lebetkeun we kana peti. Tos kitu tetep we kapendak ku intel. Ieu naon cek kitu ya meureunna di. Awas lamun teu divaksin, awas bahaya. Meureunna kitu kira mun ayeuna mah. Dibuka eta peti, ternyata istri cantik nyata Siti Sarah teh. Saha ieu? Maka cek anjeunna ieu mah dulur kaula cenah kitu. Ayo cokot. Akhirna Siti Sarah dicanak ka kerajaan. Tapi Allah memberikan mukjizat ka Kangjeng Nabi Ibrahim tiasa membuka hijab salami Siti Sarah aya di lebet ke istana kerajaan tadi teh. Lebet kadinya dikatingali ku Kangjeng Nabi Ibrahim. Ketika terus berhadapan jeung raja meureunna geus teu kuat hayang kumaha nya anu geulis mah biasa kitu bapak-bapak ge kan hayang buru-buru ngagabruk. Tapi dak dumadak leungeun jeung sukuna teh jadi kempreng atau nama jadi lumpuh cenah kitu nya kata si raja teh. Maka cek raja anta sahir, oh ternyata anjeun teh awe tukang sihir. Lah lain kuring mah lain awe tukang sihir, tapi kuring teh boga salaki kuring teh wali Allah. Kata si Allah jadi ngadu apikeun maneh sabab anjeun berbuat dolim, anjeun berbuat sombong. Lamun anjeun ayeuna hayang cager sok tobat ka Allah. Engke salaki kuring bakal ngaduakeun ka anjeun bakal cager deui. Bener eta teh kitu? Bener. Asal sing bener tobatna. Akhirna eta raja teh tobat, cenah nyai akang rek tobat nama moal sakali-kali deui. Dak dumadak dengan izin Allah eta lumpuh suku jeung leungeunna teh jadi cager. Sifat jalma kan kitunya. Idam masausaru jajua, faida manu khori manua gitu kan. Manusia mah di mana-mana diberi kasusah, kasulit, kaperih, sok menta-menta ke Allah teh. Tapi ketika geus leungit, jika eueuh nu kamari dipenta teh kitu nya, akhirna kembali di kana watak gorengna. Tah raja ge kitu. Geus cager mah hayang ngagabruk deui wae ka eta Siti Sarah teh. Akhirna Allah membutakanlah raja tersebut. Aduh, kemana cenah teu kapanggih ya nyai di mana? Uyup aya. Anjeun geus menyalahi. Tadi anjeun rek janji rek tobat ternyata ayeuna henteu. Sok lamun anjeun rek tobat bener tobatna salaki kuring bakal ngaduakeun ka anjeun. Anjeun bakal ningali deui. Akhirna dengan izin Allah Nabi Ibrahim berdoa ka raja, ras raja teh jadi beuntak. Nista maja utama nu katilu kalina raja masih penasaran. Hayang ngalampiaskeun sawata ka istri Siti Sarah tadi teh. Akhirna anu terjadi kabeh supaya teu bisa walakaya ayeuna. Nya teu bisa kukumaha. Akhirna meta dituluh eta raja ka Siti Sarah moal bisa. Akhirna Siti Sarah distuhikeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim dipanggil terus cek raja wahai Ibrahim tulungan kaula cagerkeun kaula. Saur Kangjeng Nabi Ibrahim kaula mah teu bisa nanaon. Menta we ka pangeran kaula. Lamun pangeran kaula kumaha-kumana mangga kuring ngadoa. Akhirnya sumping malaikat Jibril wahai Ibrahim bejakeun ka si raja lamun hayang cager ka hiji manehna kudu kaluar tina eta karajaan. Anu kaduana harta kakayaan manehanana bikeun ka Ibrahim nyata ka anjeun teh sok kakara bakal cager. Mending milih mana cek raja teh naon ayeuna boga sagala harta loba tapi teu sehat badan mah mending keneh sehat teu boga sagala jeung leres kitu kan urangnya kitu ternyata nikmat sehat teh nikmat anu ageung nya dibandingkan jeung harta kakayaan teh. Akhirna eta raja Kangjeng Nabi Ibrahim didoakeun teras damang deui maka sesuai dengan perjanjian tadi kerajaan dipasihkeun ka Kangjeng Nabi Ibrahim termasuk seluruh harta kekayaan raja milik Nabi Ibrahim alaihi salam. Tah kitunya. Jadi zaman sombong mah di alam dunia ge ku Allah dihinakeun. Komo engke di akhirat yuhsaruna mutakabiruna yaumal kiamah saurina hadis bakal dikumpulkan kata jama-jama anu sombong di alam dunia teh kana mal
seperti sireum lempang na tecaran sireum kokoronangan gitu. Sakabe orang masar nincak dihinakan. Yusakuna ila balus bakal digiringkan karena sebuah naon penjara yang namanya bumi. Lalu dicucuri ku tanah api-api seuna-seuna nu aya di neraka diberi inuman eta perasan kotoran-kotoran ahli neraka. Naudzubillahi min dzalik. Akhirna Kangjeng Nabi Ibrahim inditna ti mana ti Palestina teh ka Mesir teh nyanakna naon ayeuna jadi raja jadi seueur sagala asbab ketawado. Raja anu sombong tadi teh dihinakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Singkat carios dina hiji katerangan eta si raja berterima kasih ka Nabi Ibrahim nyata nyanak hadiah seorang wanita yang cantik namanya Siti Hajar. Nah, maka Siti Hajar dihadiahkan ke Kangjeng Nabi Ibrahim nyata ka Siti Sarah heula. Ngan Siti Sarah berterima kasih ke Kangjeng Nabi Ibrahim kumargi anjeunna tiasa memantau salami anjeunna aya di istana kerajaan sekalipun Nabi Ibrahim teu ningali kalebetna. Maka ku Siti Sarah dipasrahkeun deui ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam. Akhirna ditikah nya istrina teh jadi dua Nabi Ibrahim teh kahiji Siti Hajar kahiji Siti Sarah nu kaduana Siti Hajar. Keun eta mah ceritana panjang. Ketika Nabi Ibrahim alaihissalam ditaras ku Allah, wahai Ibrahim kamu itu siapa? Maka saur Kangjeng Nabi Ibrahim ana khalilullah, aku adalah kekasih Allah. Ketika Allah bertanya kepada Nabi Musa, wahai Musa kamu siapa? Saur Kangjeng Nabi Musa ana kalimullah, aku adalah firman-Mu ya Allah. Ketika Allah bertanya kepada Nabi Isa alaihissalam, wahai Isa kamu ini siapa? Saur Kangjeng Nabi Isa, ana ruhullah, aku adalah ruh Allah. Ketika Allah Subhanahu wa taala bertanya kepada Nabi Muhammad SAW, wahai Muhammad kamu ini siapa? Saur Kangjeng Nabi Muhammad SAW, abdi mangan saukur budak yatim, jami teu gaduh, jami sakikieuna. Apa yang terjadi? Maka Allah mengangkat Nabi Muhammad SAW anu karena ketawaduannya menjadi Sayyidul Anbiya'i wal Mursalin, menjadi dunungan para nabi. Jadi dunungan jadi pimpinan karena ketawaduan. Ketika Allah mengumumkan di seluruh muka bumi ini, aku akan mengadakan sebuah upacara yang hebat, pertemuanku dengan hambaku yang soleh, yaitu Musa di sebuah gunung. Sadayana gunung merasa bangga, akuan bakal berhak kalau dijadikan tempat eta pertemuan Allah, kecuali hanya gunung Tursina. Mana mungkin abdi mangan sakikieuna bisa dijadikan tempat anu hebat kalau pertemuan Allah jeung Nabi Musa. Ternyata kumaha Allah memilih Tursina dijadikan tempat untuk bermukalamah Nabi Musa sareng Allah Subhanahu wa taala. Wa kallamallahu Musa taklima. Ketika Allah mengumandangkan bahkan semua ikan-ikan yang ada di lautan, bahkan nanti akan ada seorang nabi yang soleh akan masuk ke dalam perut ikan di sana selama berhari-hari dan akan bertasbih kepadaku. Maka sadayana lauk merasa bangga, anu payus, anu pantas kalau dijadikan eta tempatnya tak abdi. Meureun komo ceuk lauk emas mah abdi ngarang ge geus emas. Ceuk bogo ge abdi bae, cenah bogo ge bae abdi malayak. Ternyata ada satu ikan yang DP yang handap asor ceuk lauk nun, mana mungkin abdi mah cenah laukan sakikieuna. Ternyata itulah yang Allah pilih. Maka hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, maka begitu juga manusia yang tawaduk kepada Allah. Bagaimana tawaduk kepada Allah? Memperbanyak sholat, baik menjaga sholat fardu, menjaga sholat sunat, ketaatan kepada Allah. Itu adalah tanda ketawaduan. Anggota badan yang paling terhormat kan beungeutnya, tapi nalika urang sholat mah dikesekeun kana naon? Kana taneuh, kana tembok, dikesekeun kana naon? Karena mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mudah-mudahan orang samudayana dikategorikan orang senantiasa bertawaduk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, di mana Allah berjanji orang